Pama kegiatan itu maritis teta sajabat ngurus merawat tanaman kadu kalapa teh ieu jeung perikanan ieu nuju nguruskeun kegiatan dina ngulub ieu ngulub kepala bebek tah ieu kepala bebek tah tuh kepala bebek jeung pejitna jeung amplana tuh tah oge sami tuh ieu teh kanggo para belele itu pemirsa supaya tare gede tah upami nganggo pakan layar mah dihitung-hitung sanajan keluar 50% tina iya tina hasil panen tetep teu kaharti sabab hargana ayeuna naik tuh 600.000 600.000 sakilo. Tah ieu mah ngan saukur sabaraha nitih 700 tan pegede sakilo. Nah itu perbedaan harga itu mentang dipaksakan abah beres di kegiatan tumaritis teh langsung keliling mapai-mapai mengunjungi jaga-jaga pemotongan hayam, pemotongan bebek, entog, tah ngala limbahna dah henteu asup ka restoran ai huluna mah kitu sang peujeut sareng ampla mah letak bagianana tah tukang tanam petani lele eta nu kieu mah kitu pamirsa hatur nuhun.